mulia. Sakabeh jalma dikerem ngan lain sabab kejahatan. Sakabeh jalma dikerem ngan henteu make baju kuas koneng. Lain tahanan kota, pon tahanan negara. Teapal nah jiwa atau waragana nu katalan sara nu pasti kurang kudu bebarengan sumanget merangan bahwa sangkan dunia tingtrim tur baca. Virus corona menjadi masalahnya. Ribuan jalma menjadi korbana. Hiji cara merangan nana. Urang kudu tuhu cicing di imah. Najan sakabeh jalma ngarasa kasiksa. Hayu urang hempak merbayaksa. Sakabeh pangesi negara. Merangan numpes virus corona. Pikeun nyalametkeun bangsa Indonesia. Ngan pangharepan doa jeung ikhtiar munajat ka kawasa. Gedurkeun sumanget dina dada. Mugi pamah cai. Tingtrim deui. Jiga mangsa. Nugi hari.